Si Nanang aya weh nya, ajakan ngonten ah. Saha dia nelpon eh. Halo. Halo. Nang, di mana? Di imah. Nah, kunaon kitu? Urang ngonten ah. Hayu, neangan lah tuh bahana di dinya. Neangan lah bahana di mana? Lah, biasanya di tempat anyar mah sok aya di buruan kira di dinya. Di buruan. Oh, heuh atuh. Oh. Nah, neangan lah bahana euy. Jak ngonten euy, mangkat ah. Siap-siap lah bawa tripod dah. Ah, reueuh bahan teh ngajakan euy. Eh, keur naon di dinya? Keur neangan bahan. Bahan naon? Tuh bahan jang ngonten. Bahan jang ngonten? Heuh. Ah, moal baleg ieu mah, moal jadi ah, moal jadi. Eh, jadi ah. Cari cari neangan. Wah, moal moal jadi ah, moal baleg ieu mah. Ye, kumaha jelema teh?